halaman sabaraha judulna Ruhusul Qulubiyun subhanallah. Itu nama kawanan mamahia ila Bismillahirrahmanirrahim. Ada gelombang ayat nama kitab Jami'ul Muqni. Cakat nadong al-wahmu wal-khayalu yusbitanil ghairu. Eta duluna. Alihanapeuna dong wal mukawanatu jeung ari pirang-pirang makhluk. Ibaratna teh benten-benten kan mukawanat, akwan, kaon, mukawin. Lamun mukawanat mah ningali makhluk unak usuk. Ieu mah emas, ieu mah batu, emas mah mahal, batu mah murah. Ieu mah jalma, ieu mah mudik, ieu mah sato, jalma mah ieu hirupna mudik mah kieu unak usuk. Tah eta teh mukawanat. Lamun ningali makhluk beda-beda unak usuk mukawanat. Tapi lamun ningalina sakabehna ieu asar hafal Allah. Kabeh makhluk asar hafal Allah. Derajatna mungkinul wujud. Akwan eta maksud. Jadi lamun dibasakeun akwan teu ningali unak usuk. Rek nabi, rek para nabi, rek para waliullah, rek nu bodoh, rek nu pinter. Pokoknya ngaran makhluk Allah mah didamel ku Allah, asal amal Allah. Tapi bedana hukumna mungkinun wujud. Aya bahasa teh wajibul wujud karena mukoyat eta mah didawuhkeun ku Quran atau ku hadis gitu. Hakikatna mah mungkinun wujud kabeh mah. Wa mahiya sareng teu ari itu mukawana eta illa mahalul tuhuri angin tempat dohir bihadin itu mukawana kecuali tempat dohir dina mukawana. Jadi tempat dohir naon? Tempat dohir afal Allah, sifat Allah. Jadi makhluk mah tempat dohir afal Allah, tempat dohir sifat Allah. Lamun yang ningali afal Allah, sifat Allah tinggal di makhluk. Eta makhluk duhur, urang hirup saya, hirup Allah. Sebagian hirup Allah dohir di urang, maka urang jadi hirup. Bisa nusa no Allah. Urang mah dibisakeun, gerak digerakkeun, bisa dibisakeun, hirup dihirupkeun teu boga naon. Gitu. Kurang itu tempat dohir unggul. Dohirna mah memang anjeun anu mere rezeki ka budak teh. Hakikatna mah Allah. Pan anjeun teh boga dibogakeun ku Allah, hayang mere dihayangkeun ku Allah, gini-gini mere ge digerakkeun ku Allah. Di mana anak menang macul pan dia ngajual pare boga duit teh. Ari macul mana dibisakeun ku saha? Ku Allah. Pare digerekeun bisa ku Allah. Hilu anjeun nyangkangan beas teh. Itu tengah buahan ari geus ka imah menang aing jeung saha. Salah ngaku eta kabeh ge beunang Allah. Milu kecampungan pada teh, ditancapkan balik ke imam bisa minggu ditempel lilir, wah gede oi pada aing, perasaan teh mulang aing di mana? Milu kecampungan oke, ngabuahan teh milu, kejebut mana aing. Malu tuh hurungkul dohirna mah anjeun, hakikat nama Allah. Mata kalau niajal mah barang pasian ke urang, nuhun kan, cek lisan urang, cek hate Gusti nuhun. Kalau hakikatna ti Allah itu makhluk duhur. Kamakola seperti ngadawu Allah Ta'ala ajau min qailin karim. Ajak mamul ya Allah min qailin tina ucap wa warimallahu ala kulli syai'in kana saban-saban perkara eta qadirun anu kawasa. Ngan kulli syai'in di dieu maknana mungkinul wujud. Teu ta'alluq
kudrat Allah karena wajibul wujud, teu ta'alluq karena mustahilul wujud. Jadi ulah nanyakeun kitu, sabab sifat kudrat teu aya ta'alluqna jeung wajibul wujud. Sabab dat Allah wajibul wujud. Itu kan. Teu ta'alluq karena mustahilul wujud, sabab aya deui Allah salian Allah mustahil. Maka keur ngajawabna eueuh pertanyaan kitu ka Allah. Sabab teu aya ta'alluqna sifat kudrat jeung wajibul wujud jeung mustahilul wujud. Allah kuasa nyeun, kuasa, geuning teu nyieun atuh. Kita hese ngajawab deui urang. Atuh nyeun deui ulah. Ala kulli syai'in di dieu teh mungkin Allah Ta'ala kawasa kana ngayakeun jeung ngeuweuhkeun sakabeh perkara mungkin. Nah itu. Wa haula'i tahrisu jalma-jalma eta yarouna naringali itu haula'i. Gitu. Naringali eta si arifin haula'i di dieu teh. Sifat al-qudrati kana sifat qudrat atau hirati anu zahir ala kulli syai'in dina saban-saban perkara minal khalqi ti makhluk. Mata ningali kudrat Allah indiroj di sakabeh makhluk. Ieu asana lamun teu ditakwil bisa jadi mu'tazilah ya kan. Mata ieu kitab ceuk salib kudu digurukeun. Lamun teu digurukeun jadi mu'tazilah, moal jadi waliullah. Ieu loba dia ya. Arifin mah ningali sifat qudrat zahir dina saban-saban perkara. Itu maksudna kumaha kan? Nalika urang ningali makhluk, sir urang nyaksi kana qudrat Allah. Tak gitu. Tiap-tiap ningali makhluk di dinya indiroj qudrat Allah. Naujabna Allah muhitun bijabil makhluqat. Ngaihatoh datna sifatna af'al. Artina ngaihatoh af'alna makhluk nu teu didabal ku Allah. Kaihatoh ku sifat Allah, lamun teu kawasa Allah moal nyeun makhluk. Dina nalika urang ningali makhluk diusikeun ku Allah berarti urang aya paningali hate. Allah bisa kawasa mampu ngagerakkeun makhluk. Itu berarti. Eta ningali mampu bisa teh kudrat Allah. Lu indiroj di sakabeh makhluk. Artina eueuh makhluk nu teu didamel ku Allah. Kaihatoh ku af'al jeung sifat. Maka jeung eling-eling seperti caritakeun we ruha lianti sifat. Salianti kudrat ge sifat ma'ani nu tujuh teh tah sifat wujudiyah bisa ditingali ku waliullah mah. Tajalli teh kana sifat tujuh, kudrat, irdat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Tah nu tujuh mah bisa ditingali. Ari kidam pakoma mah bisa ditingali da eta mah sifat adamiyah. Itu ma'ani maknawiyah. Wadiron, muridan, aliman, hayat, mau bisa ditinggali. Ada sifat itibariyah. Sifat tujuh dia, mangan tujuh. Kudrat, irdat, ilmu, hayat, sama, basar. Ningali hayat Allah, ningali ilmu Allah, ningali kalam Allah bisa? Bisa. Ngan ningali naku sir, lain musuh kalian. Tajalli sifat sebutna. Tohiratun eta anu dohir. Laisan teu eta bikhofain kawan sama non misluhu misilna itu kawan anu geus teh hese deui geus biasa eta Bapak. Allah teh indiroj di sakabeh makhluk. Datna sifatna afal. Sok aya nu nerangkeun sifatna hungkul. Ilmuna Allah deukeut cenah ka makhluk. Mun ari ilmuna deukeut sifatna jauh. Geus kungsi di manggih sifat anu misah tina dat. Cisok kopea hideung pisahkeun hideung nanti kopea bisa. Bisa. Ada sifat dinanda. Lamun sifatna indiroj, datang indiroj. Itu ulama bisifatihi. Itu kalawan sifatna deukeut kalawan sifatna. Teu nyebutkeun ari datna mah teu. Ngan kurang diartian. Sifatna unggul deukeut teh ka urang teh. Ari datna mah teu salah. Di mana sifatna deukeut apa ala deukeut datna ge deukeut. Jawab ari sifat dina dat. Itu sifat yang apal dina da. Apal dina da, sifat dina da. Eueuh halapan deui apal sifat yang data qadim, sifat Allah qadim, apal Allah qadim, dat Allah qadim. Itu di mana qadim teh aya mimpitina. Hadis teh nu dikudratkeun, ari kudrat mah qadim. Allah teh bisa henteu, teu bisa heula.
ilmuna teu bodoh heula, hirupna teu maot heula, qadim maksudna. Kidam teh apa? Gitu kan. Mata tauhid mah mun bolak-balik kalau lieur puyeuh. Wayahna we nya. Tak gitu kan. Qadim, af'al Allah qadim, sifat Allah qadim, dat Allah qadim, makhluk Allah hadis. Nu qadim dibagi dua. Aya nu di Jabarut, aya nu di Au'adna bisa. Nu di Au'adna dat Allah, anu di Jabarut af'al jeung sifat. Dua. Anu hadis dibagi dua. Diteuneuh di dua alam. Hiji di alam dunia, kedua di alam malakut. Nu di alam dunia jirim jeung jisim. Makhluk Allah bangsa jirim, bangsa jisim di dunia di sunan Allah. Makhluk Allah nu bangsa nur di alam malakut. Matak malaikat nur, aras nur, kolam nur. Itu kan kursi nur. Roh urang di malakut nur. Kabeh nur. Jadi makhluk Allah bangsa nur di malakut, makhluk Allah bangsa jirim jisim di dunia. Jadi alam hadis kabagi dua, itu alam qadim kabagi dua. Kan alam ka qadim mah lain alam ka alam dunia, alamah eta mah. Itu. Jadi Jabarut qadim, ijah qadim. Ari ijah tempat dat Allah, ari Jabarut tempat af'al jeung sifat. Lain boga tempat seperti orang tempat cicing di Bandung, lain gitu maksud tempat ini. Itu dohirna ningalina orang kana af'al jeung sifat teh di alam Jabarut. Lamun rohani urang, hate urang asup ka alam Jabarut bakal ningali af'al sifat, af'al jeung sifat Allah. Lamun urang hate sir, maksudna hate teh qalbuhu siru. Nah, lamun sir urang naik ka bistawa, ka roprok, ka koba kaoset lebih ka ijah nyangsi kana zat Allah. Jadi sir di ijah nyangsi kana nudat Allah. Sir di Jabarut nyangsi kana af'al asma jeung sifat. Rek arti rek teu disiterangkeun bae. Muga-muga we ulah kamao can kapaham kan. Sakitulah mudah-mudahan urang dijatuhkeun ahli usul ka Allah, taqwa kadimautan salagi can usul mah hati ka Allah. Adallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.